rek dipencet teh meni jauh-jauh teuing. Coba peuting. Alah becek deui ieu teh. Alah aing mah. Kemana ieu teh nya? Kemana ieu teh rek dipencet teh? Abang jelema lolong menit teu katingali ieu Iya, Pak, urang aya di dieu. Eh, punten tanya. Aduh, aduh, kela, kela, iya, sini. Aduh, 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 aduh. Sok, sok. Aduh, aduh. Laur euy. Naon nu karasana? Nyeri awak, Pak. Oh, Nyeri atuh, betis. Aduh, pasti nyeri awak atuh ari nu rek dipencet mah. Sok, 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 sok. Sok ngagoler ujang Sok, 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 sok. sok. Ke, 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 ke. Kayak urang ditunda heula itu. Sok, sok, mangga, mangga. Itu mah ditunda. Aduh. Ya, banyak, Pak. Aduh. Dan abdi mah tos ngagantung teh kudu ditunda. Kela hiji deui. Aduh. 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 Mana nu kudu dicabak? Aduh, eta mah nu Oh, si bapak keur ngarokok ya, geuning ageng-ageng ting rokokna. Ulah diraba, Pak. Eta mah bobogaan urang. Sugan teh naon? Aduh. Tasna di dieu. Tuh, kayak. Alah, ATM hungkul tukang pencet kira. Rupiahna opat. Ya bagian urang hijau. Alah, mana teka candak ieu balsemna. Ke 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 ke. Ah, ku ieu we lah, ku cengek lah, sarua panas. Bapak, kok bener bae aturannya pakai cengek. Dicaian, sugan jadi pedesan bapana. Aduh, beneran teh ieu tukang pencet. Ah, sok nangkuban bapana. Aduh. Ayo, Pak. Ya Alah. ampun, tukang pencet Sok. jeung cengek aing mah Aduh. embung. Aduh, Alah. Bapak panas, Pak. Dibalurnya. Ah. Aduh, mana dagingna Pak ieu teh tulang hungkul. Aya Pak digodog keneh. Ai, sugan tetarap gogok. Mah ieu teh. Naon nu karasana Pak? Nyeri awak, Pak, nu pasti mah. Aduh, asal tong nyeri hate we abi teh bisa mencetan hate. Aduh, kumaha aja darata ieu teh. Naon nya? Naon wae Pak atuh, aduh, Aduh. penting waras duh ageh lah. Heeh, ieu teh nya. Aduh, ti iraha karasa nyerina Pak ieu teh. Ieu teh geus menang 3 dinten, Bapak. Ah, sugan teh tos lami 3 dinten mah eta mah kakarek Pak. Biasa nama 14 poe. Aduh, eta mah juga iya, Pak. Heeh, jiga corona. Eta mah isolasi. Aduh, Pak, ieu urang teh kajeun nganggur ge carape. Ah, nambet kitu geuning ujang. Heeh, soalna ngimpina teh lulumpatan bae, Alah. Pak. Sugan diudag bangkong lu. Heeh, ari ngimpi teh lumpat deh, lumpat deh. Alah, bisa kitu ke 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 lah urang moal diteruskeun ieu. Urang rek mencet teh ragu-ragu ya kan si bapak nganggur. Kumaha engke bayarna? Ieu ge rek ngahutang, Pak. Alah, Bapak teh. ngahutang mah embung aing mah kabur. Atuh mah geus tanggung geus sabrang, Bapak. Stop, sabrangna jadikeun pedesan we. Ojek, ongkos ngajegang, lamun ngojek. Lah, pusing aing mah. Geus satahun setengah ngojek di dieu. Numpang sapotong-potong acan di ah. Anjing. Aduh. Sugan aya di ditu jelema tuh, pade ngaliwat ah. Keder aing yang meuli beas. Mang ojek, Mang. Bade diantar ka mana? Ka kalapa. Aduh, goblok jelema teh. Nyawa aing keur lieur, kunuan penumpang. Kalapa kalapa. Tai garing lah. Luan, bukan menang deui lah. Ah, kebetulan ya, ya tukang ojek ya. Mang, Aduh, astagfirullah. ojek Mang. Sare bae butuh duit. Teu. Ka Majalengka yuk. Ek naon ka Majalengka? Rarang ka Majalengka mah. Berapa sih? 50.000 boga teh duitna. Duh. Kena goceng gitu. Astagfirullahaladzim, mana budak ngora. Duitan boga goceng. Geus ayo naik lah. tadi. Lah, Allah, Teu percayaan teuing. Cek lah, bener. Sing bener sih Mang, mau motor teh. Geus turun lah. 5.000 hayang selamat sangka nang si bensinnya pakai cai. Heh, eta helm tak kadiekeun. Oh, helm bau. Oh yeah. Ngurut teu meunang duit, ngurut teu nganggur, sarua jeung tambah nganggur urang atuh. Ieu di suara naon garandeng teh di imah urang. Heuy. Henteu Pak, teu karena naon kerja joget. Bohong teu karena naon. Cek coba setel deui. Sok, setel kan. Ah, asa ngeunaheun ah. Oh yeah.